Pamugi hidup ditampi alayan dimanfaatkan saya. Alhamdulillah. AA Muhammad Irianto anu kasep pangkasep kasepna abdi nampi mas kawin ti AA nampi hiasan mas 7 gram kontan sakumaha dijanjikeun serta diucapkeun pada waktu akan nikah insyaallah wardi ditampi kalayan bade dimanfaatkeun sasaek-saena sesuai sareng petunjuk ajaran agama Islam AA abdi mayar mas kawin kontan insyaallah wardi oke bakal dikontanan.